Tapi nang ngadoa kula, nang ngadoa aing teh hayang dibere ku sia. Engke mah ngulah sia mere ka aing, aing teh hayang. Teu kudu dibere ku sia aing mah duit kos kitu mah teu hayang jejenis najis. Engke mah disoekeun di hareupeunana aing mah beneran lain nalagaan. Lamun disoekeun ulah, ulah ulah kasinggung sia nya. Ulah ulah mere geus ka aing mah kos kitu mah. Ulah, aing ulah ulah. Awas ya ta urang Cikupa ulah ta duaan ta. Urang Jati ulah beneran aing malah lain aing. Seuri sia goblok meureun. Eh aing nyaho jasa ngan aing isin bae ka nyana ngahargaan. Ulah mere ge teluk gede 5000. Aing mah teu hayang lain lalagaan ulah mere sia ngaji bae geus di dieu. Ngaji bae geus teu dipake geus sabodo sia geus. Ngaji ai sorban mah gede teh jelema. Puisan saeutik. Emang aing teh nyaho nyaho jasa. Masyaallah. Nyaho jasa. Di Tangerang aya wajar apa bener bae? Emang bener. Aing embung jasa heran, hate teh embung. Embung teh lain lalagaan. Endek naon deui tuh? Endek naon deui ye? Endek naon deui na mah kieu atuh sia nya ba ka imah aing kue loba di mah aing. Hayu hayu. Endek naon deui sia hayu. Hayu kendaraan aing boga jore-jore ge. Hayu duit atuh loba aing geus sarua bae. Ngan dileungeun batur bae heulanan. Teu kudu aing. Ulah jelema nu kos kararitu lah mere ka hiji nu boga hutang ulah mere ka aing. Nomor gaduan nu nyimpen duit di bank haram. Tekadkeun ku aing haram. Los jang sia bae, jang anak incu sia. Los ka ditu. Sakalian rebek sia sakeluarga ka ditu. Beneran sia lain seserian goblok. Allahumma ya qadiyal hajat. Allahumma nyampaikan risalah, nyampaikan syariat. Allahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Gusti Allah maha uninga karena pagawean nuku anjen dilahirkan jeng nuku anjen disumput-sumput ke kanyahuan babalesna. Fayujazikum bih, Allah bakal ngabales. Nu bagus dibales sorga, nu goreng dibales neraka. Itulah janji Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Tinggal hati-hati urang. Dituluykeun kul bejakeun ku anjeun Muhammad, la yastawil khabis wa thayyib. Ta'akur khabis jeung thayyib. Naon khabith di tafsiran al-haram, naon thayyib di tafsiran al-halal. Majaz berarti. Subihal haram bil khabith bijami'in nufur atawa bijami'il gid bijami'in nufur fikulin. Sarupakeun haram kana khabis. Khabis masalahna mereget najis. Lain haram teh haram disarupakeun kana khabis dina pada ijid. Embung kegeuleuh. Kemudian nai thayyib teh halal, halal teh disarupakeun kana thayyib. Subihal halal bi thayyib bi jamil halawa fi kulin. Kitu ceuk ahli bayan. Dukiral musyabah bewajibal musyabah lasabil isyarat tasetak. Itulah jadi bahasana luar biasa Gusti Allah nyampaikan. Cukup dengan dua bahasa khabis jeung thayyib, tapi ternyata ambalaya di kahirupan gue. Teakur khabis jeung thayyib, najis jeung suci teakur, haram jeung halal teakur, bagus jeung goreng teakur, bagus jurusan sorga, goreng jurusan neraka. Thayyib jurusan sorga, khabith jurusan neraka. Lamun kamari kurang geus dijelaskeun aya khabith jismani, aya khabith ruhani. Khabith jismani, khabith jismani mah khabith anu kadeuleuh ku mata. Haram kadele ku mata minuman teh bangsa najis najis
khobis ruhani tekadele kumata iya kadelena ngan seukur kumata batin doa geslamun urang dele kumata batin pang goreng-goreng na khobis ruhani bodoh lantaran ku bodoh ambalaya jelema ku bodoh mah jelema teh bakal na yang seri ku bodoh mah jelema balik munggah haji bodoh tapi ke Mekahna bodoh ke Mekahna dedang ka dia teh mulai ke lembur ke masjid nunanya mang ke masjid tenembalan mang de ke masjid tenembalan di jero hatena goblok si aing mahal-mahal ke Mekah disebut mamang bae haji ke cek nunanya teh ku bae teh torek kapan naon barang tasih Mekah teh mang haji ke masjid oh kudu haji nyebut sia kaing-aing mahal ke Mekah nanti sia teh sebut haji bodoh bakos gitu tah beres menang bae setengah bulan menang setengah bulan nyana nonton main bola paje dek mau ke lapangan cicing bae paje dek ke lapangan cicing bae goblok sia ke lapangan haji-haji mamang gitu bareng mang dek ke lapangan heeh cek nyana lah di bawah haji atuh tuh jadi kos kitu nu bodoh mata ai waktu ngariung ka masjid ngaji hayang haji woi manis sumingrah bangsa ai kos kitu mah ba tah lamun keur ngabonceng si mbak ulah sebut haji ulah moal nembalan nyana ji mbak ti mana eta moal nembalan gajeun kitu moal nembalan leh aing mah lain haji keur kieu mah jadi aya musim-musimna. Aya musim eta bodoh eta hese jelema bodoh mah kos kiai bodoh aya musim-musimna tuh. Musim atut gadot. Kiai bodoh tuh teu kos kitu ngaran. Khobis di jero hatena teh khobis. Deuleukeun. Khobis ruhani mah leuwih bahaya tibatan khobis jismani. Mun kamari urang nyaritakeun awak urang katempelan ku najis bisa dikumbah beres. Baju urang katempelan ku tai kumbah beres. Baju urang katenteban ku bangsa minuman kumbah beres. Tapi khobis ruhani mentek di dina diteruskan ge. La yastawil khobis wa thayyib walau a'jabaka kasratul khobis. Khusus ka Kanjeng Nabi Muhammad Muhammad sampaikeun teu akur kitu khobis jeung thayyib teh. Walau aja bakal sanajan ngaherankeun ngahebatkeun ngagetkeun ngabitakeun ka anjeun khususna Muhammad umumna ka umatna katratul khobis lobana khobis hartina kauntungan-kauntungan khobis nu bakal kadeuleu ku khobis-khobis bakal kadeuleu ku ruhani kadeuleu ku jisim loba jasa kauntunganna padahal ceuk ruhani mah eta teh ngabahayakeun kos kredit urang kos deposito kuari eta nenden duit di bank boga urang lamun 1 juta berarti 10% atau keur 1% bae keur 1% 1 juta sabulan 1% berarti sabarata meunangna sabarata urang nenden duit 1 juta sabulan dibere 1% berarti tina 1% 1 juta teh 1% sabarata ngabarohong jeung nyaho nyawa sih ya jadi 10.000 sabulan lagi mun setahun berarti kan berarti sebenarnya 120.000 itu 1 juta mun orang nenden 10 juta mun orang nenden 100 juta tete-tete kabita amat teman tak loba jasa jelemah maning ditenden di bank cukup ngada hartain lagi gua hari ke didia ya didia kulanya hojasa kulanya hojasa ya anu nenden duit di bank du dicekelan nenden bae duitna di bank taina doang dicokotan bae aya urang Jati aya 2 nyaho kuna urang Cikupa aya 2 beneran kumaha lain lalagan nyaho jasa bae pokona mah nyana boga duit di bank malah pegawai bank teh tadina ge tundun ku nyana dicokotan bae taina ya Allah kayu kakula sasalamon sok puluh merena mah 5.000 tapi nang ngadoa kula
Nah ngadu aing teh hayang dibere ku sia. Engke mah ngulah sia mere ka aing, aing mah teu hayang. Teu kudu dibere ku sia aing mah duit kos kitu mah teu hayang jadi najis. Engke mah disoekeun di hareupeunana aing mah beneran lain lalagaan. Lamun disoekeun ulah kasinggung sia nya. Ulah mere geus ka aing mah kos kitu mah. Ulah, cek aing ulah. Awas ya tah urang Cikupa ulah tah duaan tah. Urang Jati ulah beneran aing lalagaan leuh seuri sia goblok meureun. Aing nyaho jasa ngan aing isin bae kanyana ngahargaan. Ulah, mere ge teluk gede 5000. Aing mah teu hayang lain lalagaan, ulah mere sia ngaji bae geus di dieu. Ngaji bae geus teu dipake geus sabodo sia geus. Ngaji ai sorban mah gede teh jelema. Puisan saeutik. Emang aing teu nyaho nyaho jasa. Masyaallah. Nyaho jasa. Di Tangerang aya wajar apa bener bae? Emang bener. Aing embung jasa heran, hate teh embung. Embung teh lain lalagaan. Endek naon deui tuh? Endek naon deui ye? Endek naon deui na mah kieu atuh sia nyaba ka imah aing kueh loba di main. Hayeuh, hayeuh. Endek naon deui sia ye? Hayeuh, kendaraan aing boga jore-jore ge. Hayeuh, duit atuh loba aing ge sarua bae. Ngan dileungeun batur bae heulanan. Teu kudu aing. Ulah jalma nu kos kareun itu ulah mere ka hiji nu boga hutang ulah mere ka aing. Nomor gaduan nu nyimpen duit di bank haram. Tekadkeun ku aing haram. Los jang sia bae, jang anak incu sia. Los ka ditu. Sakalian ngerebek sia sakeluarga ka ditu. Beneran sia lain seserian goblok. Ajar lalagaan. Aing bajar teu nyaon nyaho jas. Aya awewe deui ngajual tanah umroh jeung keluargana. Urang maning teundeun bae di bang urang cokotan tayina bae cek nyana kembangna, cek nyana bungana cukup ieu. Cek anakna teh mah pan mama sok ngaji ka Cilongo geuman teu meunang. Lah tu kieu teu nyaon ieu aing nyaho tak kuari tah. Nyanana aya kuari. Aing nyaho tah beusi bajar teh nyaho tak usia tah. Awas tak, aing mesti bajar teh nyaho jasa tak aing. Nah baru ieu tetep menang gusurana leutik ngan 265 juta. Pancen kieu nyaho pokona nyaho bae aing mah. Musyawarah jare jeung keluarga, geus kuari diteundeun. Lah cenah kieu mah teu nyahoan ieu ulah loba omong. Kuari tak kadenge ku celisi aing nyaho tak. Teu hayang aing mah ka duit kos. Teu hayang sama sakali. Ka aing diberean duit kitu anak aing bahaya geus teu bisa salat naon. Bong aing mah pokona mah teu hayang we engke sia paeh rasakeun ku sia. Ya Allah, habis ji cenah ieu bungah jasa bagus jasa urang teu kudu gawe diteundeun di bank duitna ngocor walau ajabaka kasratul khabis. Sanajan ngabitakeun loba na khabis. Cek mata zahir mah untungna gede tapi cek mata batin mah sia moal boga saada. Bahaya sia, paeh dibeuleung sia, dipanggang deuleuh ku sia tukang sate ngerecek-ngerecek teh sate tah tawak sia teh bakal disate kos kitu. Neuleuh sia ka tukang sate meuli, emang aing mah cicingna ge di tukang sate cek teu ngajina ge. Bari ngaji bari deuleuh ku sia tah sate ulah dibeli didahar dibeli didahar. Bayangkeun diri sia be eta sate dibulak-balik ngerecek amat seungit ka ambeuna berduit sate izin lain kitu tolol awak sia. Aing di akhirat meureun ngadahal bunga bang bae aju kreditan meureun aing bakal dipanggang ngerecek model kos kitu rasakeun memeh engke beuleum heula curug sia ta kana seuneu beuleum curug. Lah cenah Ki Uci mah kos kitu jadi dari kiai aing di lembur aing jang ngeridit bareng sia jeung kiai ka ditu satiiran. Satiir sia jeung kiai eta. Lah jajana cek nyana ge boga dalil leg-leg dalil kunyana. Bikin ka sia leg-legan dalil. Masyaallah, masyaallah ku bangkarawah teuing teh sih otak kiai tolol jasa. Eh kala ke ka sia imah lain ka kiai bareng jeung kiaina. Ih ya Allah yeuh teh. La yastawil khabisu wat thayyibu walau a'jabaka kasadul khabis ngeunaheun mah kurang meuli motor DP nangan 500.000. Aja sabulanna sabaraha kana? Ngomong atuh sia.
tergantung meureun kumaha panjang jeung pendekna bae anu 300 anu 500 nya. Tuh kan. Eta teang ngeunaheun jasa 500 kadituna 300 anu 500. Eta kabita jasa juga kadituna boga motor. Cek zahir mah. Walau a'jabaka kasatul khabis. Sanajan ngabitakeun ka anjeun lobana khabis tapi cek ruhani bahaya gede jasa. Bahaya gede jas. Wayahna bersihan, naudzubillah min dzalik, atuh umur mun urang minggu hareup maot misalnya dipanjangkeun beula minggu hareup atau bulan hareup hutang, kredit dan lain jihad hutang na jihad haram. Mu deposito teh dan lain sebagainya, masyaallah nu mantak cak di dieu teh ge. Fattakullah, sing sieun maneh ka Allah remban. Kade. Tinggalkan khabis ya ulil albab, heh nu barogah hate nu sampurna. Tapi bahasana ge ya ulil albab, bagi jelema nu ninggalkeun kredit, bagi jelema nu ninggalkeun bunga bank, bagi jelema nu ninggalkeun haram-haram, ieu adalah jelema ulil albab, ngabogaan otak anu sampurna. Lamun jelema ngredit walaupun kiai berarti teu boga otak anu sampurna. Bahasana ge ya ulil albab, masyaallah. Namun ayah jelema ngeridit teboga otak teteh cak Allah. Sanajan pinter di bidang ekonomi teboga otak. Sanajan ada boga bintang, bintang tinggal bintang, leg-leg kusia bintang, teboga otak. Lain cak urang, lain cak manusia, cak Allah. Sia otak teh digunakan ke aing. Teboga otak sia. Lain ulil albab zaman nukos gitu. Ulil albab mah, ijid, cakumah ijidna kena najis. Urang neuleuh najis teh hayang neuleuh tai teh hayang, eta teh watak anu sampurna. Lamun aya jelema ngahareupan ku najis embungeun sampurna watakna berarti. Nah, ketika berhadapan jeung khabis ruhani embungeun ulil albab sampurna eta teh. Kunaon aya kana najis mah nyana merengkeut giliran kana najis, najis anu kos karar itu bagian ruhani teh aya merengkeut teu boga albab teh teu geus kitu ngaran. Jelema bodoh bae cak Allah. Bodoh tah ieu ku ari mah urang mah ulah sa Indonesia heulanan komo sa dunia mah sa Tangerang bae heulanan sa Tangerang ge ulah loba teuing lah loba teuing sa Pasar Kemis bae asana jelema lobaan nu lain ulil albab dibandingkeun ulil albab bisa kaitung ku jari ku ari jelema nu teu boga TV bisa kaitung ku jari jelema nu teu boga HP atawa kajen boga mah nu ngagunakeunana bener bae. Bisa dihitung ku jari ku ali jelema nu teu ngeridit. Ngeridit bapana ngeridit, pamajikanna ngeridit, anakna ngeridit. Gabeh mana albabna? Ulah sa Tangerang, sa Pasar Kemis, ulah sa Pasar Kemis lah, sa desa Pasar Kemis bae. Ai cilong mah teu. Sa Pasar Kemis bae lanan. Masyaallah. Mangga kadena ge la'allakum tuflihun manawa harepan anjeun bahagia. Lantaran anjeun jadi ulil albab bisa sieun ka Gusti Allah dengan cara ninggalkeun khabis. Kitulah. Lamun thayyib, thayyib mah ieu secara jismani nu bagus-bagus nu halal-halal. Secara ruhani taat ka Gusti Allah, ma'rifatullah wa rasulih. Eta adalah thayyib. Lamun jelema geus mengenal Allah bakal beda rarasaanana, bakal beda dedeleuanana. Bakal beda sagala rupana, hirup teh nikmat jasa. Keur leumpang asa jeung Allah, keur diuk asa jeung Allah, asa dibimbing bae ku Gusti Allah. Leumpang sia, diuk sia, salat sia, asa dibimbing ku Allah. Berangkat imah ngaji sia, diuk sia, dijuru, nundutan sia, dibimbing. Ku syaitonir rajim teh mah. Di jero hate urang teh aya dua wakil cek Imam Ghazali teh mah dina Minhajul Abidin aya dua hiji malaikat hiji setan dua di hate urang teh numpakan hate urang teh dua hiji malaikat nomor kedua setan tapi minggu teh ada subuh cek malaikat ngaji kacilongok ngaji cek setan ulah cek malaikat ngaji urang menang setan hore hidup nomor satu nomor dua menang aing cek malaikat geus ngaji eleh teh setan eleh
Eta tenele, datang ka dia ka ngaji na teh. Cicing ulah di majlis, di majlis. Ulah, ulah, di majlis. Cek malaikat di majlis bae aman. Ulah, ulah hese ngarokok, hese ngarokok. Hese di majlis mah ulah lah, nu mending di luar bae. Berantem dah ajakan antara malaikat jeung setan. Jana diukna di luar, menang aing. Cek setan, cek malaikat. Geus kajen tapi ku aing diamankeun cenah di luar ge. Tetap baik, tetap ayo baik tukang kopi, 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 siak setan tuh, aing menang dia. Ya, tuh bisa tapak ker ngaji-ngaji acan. Atuh ker ngaji mah tapak, bayang mah takut naon dia mual kebel. Kadanan tapak di luhur gunung mah ker ngaji, bayang hela tapak. Mual dahar aing ker ngaji mah. Mual minum aing ker ngaji, mual ngerokok aing ker ngaji mah. Mual ngopi aing ker ngaji mah. Tapak sejero ngaji mah, geus teu mampu, goblok meureun. Atau kau mau tapak kaluhur gulung nekumah jadi wali nah merenana malah manelian tempat naga di mana ya strategi cek jenete waduh strategi aja ngobrolnya nelimaan saingan jeng kiai nanya nama temaknya sapeker bae di situ asana minggu hari apa mau sapeker jana kita ajakan setan dia cari ajakan setan cek di luar sial singgung aing. Ikut cerita ajakan setan ngaji mah ngaji tak gitu tapi tetap sana jangan di luar kita aing mah di luar guys selendaran di jerot itu mahi jadi aing mah di luar ngopi moal aing ngarokok moal cek babaturan emang pelit iya tuh mah oh beres nah. Aduh Gusti Allah lagu taib ta taib ta makrifatullah taat ka Gusti Allah taib ta ta indallah secara ruhani lantaran makrifat ka Allah mah mampan moal kadeuleu kadeuleuna tina naon sinar ilahi nu muncar dina wajahna sinar ilahi nu muncar dina pagaweanna sinar ilahi nu muncar dina dedengeanna sinar ilahi nu muncar dina dedeuleuanna bisa berbeda nyana jeung nu sejen sanajan diukna bareng leumpangna bareng lantaran nyana mah aya makrifatullah aya thayyiban beda bari ge jelema nu hatena aya toyib ruhanian jeung jelema anu eueuh toyib ruhanian leumpang bareng make samping akur make baju akur make kopeah akur kadang make sorban akur leumpangna bareng di jalan jol bae aya Mbak Lampung susuna rada muka setik dadana putih mentol susuna insyaallah make calana rada ketat setik ngagitek ya Allah ya Rabbi Gusti cak anu boga thayyib ruhani mah masyaallah Gusti ngadamel hamba bagus komo Gusti na kareret setik ngan Gusti teu ngameunangkeun we abdi haju neuleukeun terus tungkul aya thayyib ruhanian lamun anu saurang deui sarua kopehna mah jeung sorbanna malah mahal anu nya na. Woi, mantep amat ya. Woi, urang mana itu? Waduh, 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 waduh. Nanya deh kadek. Woi, urang mana itu? Atuh siapa siapa ya? Aing mah henteu. Lain gitu coba urang tanya. Mbak, dari mana, Mbak? Eta toyibna eueuhan. Nu aya hobi. Leumpangna bareng, kopeahna akur, bajuna akur, sorbanna mahalan nu nyana malah. Lantaran nyana mah sorbanna kasmiri, padahal mah kasmir mah keur dibom. Tapi beda, aya thayyiban mah di jero hatena ih atuh. Paling sakitu doang. Tafakur Gusti ngadamel hamba ku bagus-bagus deuing teu akur jeung nu di imah Gusti. Di imah mah irungna kurang mancung jeung rada hideung lain teh sebenarna mah. Leteng wae nu sebenarna mah. Tafakur. Tah, kos kita ya thayyiban ah. Gusti sarua bae jero nama mah teh kitu. Kitu kan balikeun we cara Sayidina Ali ala da akur bae jero nama. Kitu sakumaha kamari bae Abu Nawas apem nu beureum hideung akur bae jarasana mah. Tah nu kamari teu ngaji mah geur haol teu nyahun nya bab apem. Tuh kasih tapi lamun eueuh thayyiban di jerona terus bae teu kicep-kicep. Dideulekeun Masya Allah. Masya Allah mah Masya Allah. Wah, aja bae ya Allah, yang nomor HP-na sebaranya.
gara-gara eueuh thayyibat, eta mah rahasia Allah. Rahasia Allah ketika teh make sorban bareng make baju akur, sarua-sarua akur, diuk bareng jol we, aya tim sukses datang ka dinya. Ih mah wayahna bae nya kunaon kitu. Nih pilih nomor 1 berat. 20 detik teh itu 20 mah. Berat tuh. Aduh tawar eta Ustaz 50 guys. Ya masalah guys, beres 50. Teh jeung Supermi 2. Eueuh thayyiban tapi cek anu saurang deui padahal mah nu saurang mah masantren teh kebel ngan 2 bulan is kieu lah. Kieu 50 mah kecuali 100. Tarolol kabe. Tapi lamun aya thayyib ruhanian mah lain teh. Kula mah urusan milih mah kumaha kula bae demokrasi ya. Urusan kos kitu ke hanas dicokot tapi hanas kula ke di akhirat teh anten-anten ayaan thayyib ruhania. Jadi kadeuleu ku urang setiap langkah-langkah urang. Setiap langkah-langkah manusia kadeuleuh aya thayyib ruhanian apa eueuh, datang ka mana makrifatullahna, datang ka mana sieun ka Allahna, datang ka mana cinta ka Allahna, bakal kadeuleuh dina gerakna Allahna moal kadeuleuh, tapi sifatanna mah kadeuleuh ku urang, tapi asmana mah kadeuleuh ku urang. Aizat Gusti Allahna mah moal kadeuleuh, la tudrikul absor wa huwa yudrikul absor. Moal kadeuleuh zat Allahna mah, tapi dina afalna Allah tajalli dina afalna, dina afal hambana Allah tajalli dina sifat anu nganci ka hambana, bakal kadeuleuh teteh sifatan Gusti Allah di hiji jelema, bakal kadeuleuh sifatan Gusti Allah di hiji jelema, bakal kadeuleuh asma Allah di hiji jelema. Geus urang dideuleukeun we kiai ge teh saleretan doang, lain kiai Allah kajahoan jasa. Kanyawan wani sumpah kajen kukumah ge. Di mana kanyawan nak tina langkah-langkah, sebab dina langkah eta aya asma jeung sifat Allah. Kaharti asma jeung sifat bakal kaharti zat Allah. Panjang geus dongeng ka ditu mah ngan saleretan lain kiai Allah, lain ulama akhirat. Ikeur carita ulama, kitu kene pamarentah, lain pamarentah akhirat. Ieu mah pamarentah bajingan ieu mah. Kadeuleu dina langkah-langkah. Sebab didinya ditajalikeun tah eta teh thayyibna ruhani katempo kulantaran jelema lamun seungit resep ruhani ge lamun kanu seungit resep ngan ruhani moal bisa nebak lamun teu seungit deui ruhani nu seungit bakal bisa nebak kana ruhani nu seungit deui kitulah ruhani mah nyambung jeung ruhani deui urang bae kenalan jeung Sarwiti di Cikupa. Saya enggak sudah kenalan rada dikenyat dengan saya di muanta datang ke ibahil. Teteh naon ruhani nyambung, ruhani nyambung orang Sarwitin lagi ker. Ruhani Sarwiti juga ker nyambung, teteh ker masalah kohobisan nama. Tapi kan nyambung, nu thayyib ge sarua bae, ieu ahli Allah, ieu ahli Allah, bakal nyambung bae, sebab kaambe ruhani ieu ngambe ka ruhani nu itu, manteke skalana deket jeung jauhna bakal ngambe bae, ruhani ahli Allah jeung ahli Allah deh nyambung bae, la ya'riful wali illal wali. Na ieu mah keur carita, fattakullah, kudu sareun maraneh kabeh ka Allah. Ninggalkeun atuh khobis teh, latar belakang ninggalkeun khobis teh kudu sieun ka Allah. Ulah sieun ka manusia ya jelema, teu maling tapi sieun ka polisi. Eta mah lain fattakullah, lain ulil albab, blor eta mah. Dideuleuan bae gunyana, dideuleuan bae gunyana jeung babaturna, pan teu dicokot polisi. Polisi, ulah waka. Ge, polisi eueuh, cokot. Eta pepantauan utama lain sieun ka Allah, mantak cak deui ge fattakullah fitarkihi, sieun ka Allah dina ninggalkeun, ulah sieun ka manusia. Aya kiai disogok moal aing mah, tu hayang aing mah kulantaran aya masyarakat da di dinya, lain ka Allah berarti masyarakat da ge becici woi entu ulah mah malu sa disogok-sogok kitu cek nya teh lantaran aya masyarakat. Mergitu masyarakat teh indit abdi mah bari pamit mangga tuh mana tadi sogokan gede. Tah lain fattakullah mantak
ka Allah, ka Allah mah deuk beurang deuk peuting deuk aya jelema deuk eueuh stabil bae. Allah hiji. Nu dipake ka sieun jeung pake ka cinta hiji we Allah. Mantep. Teu di mana teh di mana teh jeung saha teh jeung sahiji we Allah. Dibimbing ke bakal ku Gusti Allah. Lamun geus boga perasaan dibimbing ku Gusti Allah, eueuh nu dideuleuh sasaan hiji we Allah. Antaran sieun ka nyana nyana ge bakal modar ieuh. Geus sahiji Allah. Mantep. Ngaji mah bener-bener. Sekali Allah bae geus pokona mah. Balik bae ka imah. Aya bae tim sukses. Allah leungit. Malah ditunda Allah. Tunda lah sagedengnya. Mana deuk anu nyogok. Kayak dicokot deh lohnya. Aduh Gusti Allah ya sejasa. Ya ulil albab la'allakum tuflihun dengan harapan bahagia fid dunya wal akhirah. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم يا أيها الذين آمنوا هلين هلين جلمن واريمن لا تسألوا عن أشياء ulah nararanya maraneka betina berbagai perkara nu intub dalamun dilahirkan dijelaskan tuzahir lakum karajan kabeta perkara tasukum bakal ngagorengkan bakal ngarewaskan bakal ngaijidkan karajan kabeh lantaran dina eta perkara taya kamasyakatan aya kaberatan ieu mah kieu Kangjeng Nabi pidato ceramah khutbah ceuk Kangjeng Nabi saluni sok geura naranya maraneh kabeh ka kaula. Fa wallah demi Allah. Demi Allah, idza sa'altum di mana araja naranya ka kaula dina berbagai perkara. Nah, ku kaula bakal dijawab madum tu fi maqami hadza. Akhbartukum madum tu fi maqami hadza. Kula bakal nyaritakeun ka anjeun selama kula aya di dieu. Idinya langsung aya sahabat anu anangtung jelema baduy nangtung nanya ka Kangjeng Nabi cek eta jelema mana Nabi ya Rasulullah sahabat ba abdi ya Rasul coba lamun bener-bener tuan Rasul Abu ka Hudzafah bapa maneh Hudzafah ya bener cenah teh Muhammad teu nyahuun ge ka bapa aing tapi nyaho aya dina saurang nanya ya Rasulullah eh Rasulullah aina di mana makani tempat abdi engke di mana Kangjeng Nabi nar neraka maneh mah langsung tungkul jadi kos karari ieu cenah ieu nanya urang anu nanya deui di mana tempat bapa abdi nu geus maot ca Kangjeng Nabi bapa maneh dikuburna di anu kemudian kuari keur disiksa engke jaga bakal ka neraka kideung kabeh mentek Sayidina Umar mah Sayidina Umar langsung menang tung raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula lantaran ieu ditanya naon bae ngajawab ditanya naon bae nyaweun kana hal-hal anu gaib bae nyaweun waduh lain luar biasa cek Sayidina Umar raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula Sayidina Umar cek Kangjeng Nabi ijlis ya Umar ijlis Umar Sayidina Umar geus teu katahan ku cinta-cinta ka Kangjeng Nabi ditanya naon bae kos kitu jawab Kangjeng Nabi pelebah pas Kangjeng Nabi khutbah diteruskeun cek Kangjeng Nabi innallaha farradu alaikumul hajj fahujju saenya na Gusti Allah geus mardukeun ka aranjeun kabeh munggah haji heh geura marunggah haji maraneh kabeh aya nu nangtung sahabat aku lamin ya Rasulullah apakah tiap tahun ya Rasulullah Kangjeng Nabi teu jawab aku lamin ya Rasulullah Kangjeng Nabi teu jawab sakali deui aku lamin ya Rasulullah apakah unggal tahun? Cicing Kangjeng Rasul. Cek Kangjeng Rasul lamun kukula dijawab niscaya ieu munggah haji kudu unggal tahun. Andai kata unggal tahun dipardukeunana atuh moal mampu maneh. Komo di Indonesia mah daftar ku ari 6 tahun ka hareup karek berangkat. Daftar ku ari 7 tahun karek berangkat sedengkeun dituntut kudu unggal tahun. Bahaya. Entah Kangjeng Nabi langsung teu jawab. Turunlah ayat ya ayuhalladzina amanu wahai jelman wariman
Latas aluan asya ulah sok naranya maneh tina berbagai keperkara nu lamun dilahirkeun dijelaskeun ka aranjeun kabeh bakal ngamorengkeun gentas hukum ngagorengkeun ka anjeun ngabahayakeun ka anjeun lantaran jawaban-jawabanna loba nu katengal teungeunahkeun. Kuari bae geus nanya ka kiai, kiai kumaha eta teh ngeridi teh meunang apa henteu? Henteu. Ngerenyat. Sakitu ngeunaheunana ngeridit. Sakitu nikmatna. Aya deui nu nanya kiai kumaha urang lamun nenden duit di bank didepositokeun kurang dicokotan bae bungana haram apa halal? Haram, neraka ta teh. Balik bae ka imah. Kiai kejem amat. Padahal mah kumaha kurang hebatna kumaha kurang ngeunahna sisim kos kitu teh. Urang teh panenden duit tajuk urang anakan pan eta teh dipake usaha ku batur teh. Naon sae naon bedana jeung mudharabah naon bedana cek jana teh jeung musyarakah kok make jeung haram sagala rupa mun dibejakeun tasuku bakalna ngelemet bae di tukang ngomongkeun kiai teu reureun. Tereneren, kiai wae dituturkeun tama, ngaramkeun kredit, ngaramkeun bunga bank, sagala ngaramkeun, ngaramkeun kapiting, sagala ngaramkeun. Alah, ulah. Pan tadi nanya. Geus dijawab kos kitu. Kuari teh pan ieu teh keur naranya pas alu ahla zikri ing kuntum la ta'lamun nanya ah. Ngan nanyana berjamaah, diuk ngaji berarti keur nanya ka kiai. Kiai nya jelaskeun hukumna, cak kiai teh haram tete kredit. Balik wae ka imah. Kiai si kos kitu jasanya. Era naing maja. Kuari teh pan di dunia kuari keur usum ngeridit ku geu diharam-haramkeun ku kiai. Lah, tema kiai ortodok mah kos kitu. Geus urang ngaji deui ka ditu. Di sanu nitahan atuh. Sanu nitahan sia-sia nu datang ka dieu aing nitahan tah teu janta aing mah. Ulah sia mah. Aing masih kene beuki ka nu kos kitu bae los jeung Kiai Golkar bae ngajina ka ditu. Jeung Kiai Golkar, jeung bupati, jeung camat ngajina kos kitu sarombongan neraka tah mah. Moal kebel ieu moal. Moal tah mah. Paling geus gurubug ya 50 tahun lah. 50 tahun akhirat. Camat teh waduh sombong amat sekali-sekali lah. Kadi loba camat nu ngaji kan. Asar Kemis sok ngaji sekali-kali. Sekali-kali. Jeuleuan bae ngana katakol mal ngaji aing Allah, kege pindah sia teu ngaji ge. Aing mah teu berat ku sia hiji. Teu berat ku sasaha. Daek sia nuturkeun aing Quran, ulah ka aing na ka Quran teu kudu sesalaman jeung aing mah. Diuk mawa sate balik. Kudu jeung kiai nama dikeunan ka tukang sate duitna ku sia. Geus mun hayang bener mantak loba ku ari camat nu ngareje nyumput embung ka nyawa. Ai bener mah hayang ieu nya na ge. Jero hatena mah nuranina mah bener hayang. Ngan embung ka nyawa aing pan aing mah camat cek jana teh. Embung loba nu ku ari make kumis palsu aya. Emang aing teh nyaho aing. Wajar teh nyaho. Asana balik dibuka kumis palsu na ku nya. Jahat teletik nama aing kudu ngaji ka mana jangnya na ieu malah asalnya hobay cenah heula ka yeun datang ka dinya ge asalnya hobay heula nan asalnya hobay saanu nyao eta taufik teh ku Gusti Allah dipengkolkeun geus nyaho mah pake tah urusan ka ditu nu maja urusan Gusti Allah. Urusan Gusti Allah nu penting mah ngaji nanyakeun ngaranna tah saenggeus dibejakeun aya nu narima aya nu henteu nu hese ge sadar. Nu hese ge sadar hukum tapi hese jasa sadar hukum hese jasa MKT teu sadar hukum. Eta keur cerita demokrasi digulak digilek digulak digilek nu eleh jadi menang nu bener jadi salah nu salah jadi bener. Iyalah demokrasi. Atuh cacak-cacak Quran ge kos kitu, cacak-cacak Quran ge kos kitu nu mentak. Engke di akhir zaman bakal terjadi ceuk Kanjeng Nabi iza nazalat nazilatun. Di mana terjadi hiji masalah di hiji negara, baik eta masalah gempa, tsunami, balai atau nu terjadi di sekitar negara eta, mungkin gejolak politik, mungkin gejolak perekonomian, mungkin gejolak perbudayaan. Idza nazalat nazilatun jama'al amir al ulama'a. Bakalna raja, bakalna gubernur, bakalna bupati ngumpulkeun para ulama. Musyawarah pemerintah amir umaro jeung para ulama saenggeus dimusyawarahkeun idza tafaqu bihi di mana mufakat ulama jeung eta amir anfadahu diluluskeun bagus model kos kitu
Wa iza talabu bihi di mana takur jeung ka hayang amir. Di mana takur? Nepadahun. Ijen, ulah dipake tamah paham kos kitu mah. Terjadi bakal di akhir zaman kos kitu. Jakuan cak ulama. Ulah dibejakeun ka sasaya mah heureun pada urang na bae heulana. Asalnya ho bae heulana. Balikan deui, iza nazalat nazilatun di mana terjadi sesuatu di hiji negara jama'al amir al ulama'a. Amir bakal ngumpulkan ulama. Hei, dek pilpres datangan ulama, panggil ulama. Hei, dek pilgub datangan ulama, panggil ulama. Hei, dek pilkada datangan ulama, panggil ulama. Hei, dek nandai, hiji dai pildes. Letik pildes mah. Panggil, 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 panggil. Bila perlu dijieun wadah. Dijieun wadah. 3 tahun sebelum dilaksanakan. Geus dijieun wadah para ulama. Diorganisasikan, panggil deui fa iza tafaqu bihi di mana akur ka hayang ulama jeung eta amir an qadahu dihayukeun an fadahu dihayukeun dibaguskeun didukung disumbang dan lain sebagainya. Oh, dimuyah mayeh duit teh. Tapi wa iza talaqu bihi di mana ulama teh akur jeung amir teh. Nah ieu mah dipiceun. Napadahu dipiceun ku eta amir. Ulah dipake jadi kos kitu. Bakal terjadilah di akhir ieu teh nanya ngaranna amir teh nanya ka ulama. Ketika ulama ngajawab akur jeung kahayangna lulus. Ketika teakur jawaban anak jeung hayangnya anak ijen iyalah numantak gela tasalu an asya. Wahai kaum-kaum mukminin, ulah naranya maraneh kabeh kana berbagai perkara nu lamun teh mah dibejakeun eta perkara bakal muringis, bakal embung, bakal ngagorengkeun lantaran teakur jeung kahayangna. Cak Kanjeng Nabi neraka murangkeun, cek Kanjeng Nabi bahaya ngurangkan, cek Kanjeng Nabi anu ngurangkan. Nah ieu engke terjadi di akhir zaman. Raja nanya ka ulama, ulama ngajawab akur bagus, takur teu bagus. Jadi berarti nanya teh lain hayang jawaban sesuai jeung Al-Qur'an, tapi hayang neruskeun ka hayang pamarentah ke di akhir zaman. Engke kos kitu kuari bencan, engke di akhir zaman kos kitu kuari mah. Di akhir zaman teh kos gitu kuari mah. Siata nu ngajawab lain aing. Masih pajar aing. Kos karari itu. Datang ulama dijieun wadah kebutuhanana terus ditolelit. Ya Allah, ya Rabbi. Kuhina ulama, jualan keulamaan hanya untuk sebuah seseorang, hanya untuk sebuah keagungan, hanya untuk sebuah mobil, hanya untuk sebuah sekupi. Ya Allah, ya Rabbi, tayalah pelecehan agama. Kiai nukos gitu pelecehan agama ngaran. Pembunuhan terhadap agama tetekos gitu. Pembunuhan terhadap agama teh emang kumaha dibunuh mah Al-Qur'an moal bisaeun. Dibuatlah pendidikan formal, sekolah. Kesian di dinya teh aya agamaan didukung ku bangsa Indonesia. SD teh aya agamaan baheula mah, asal Jumat bae aya agamaan, Senin woi hormat cangsa kamera putih baheula mah jakos kitu. Jumat, Kamis aya teh aya agamaan. Sanggeus Kamis henteu Jumat doang. Sanggeus Jumat ge geus henteu doang. Teh bahasa Arab baheula mah aya di SD kuari geus teh aya. Berarti dibunuh teteh agama teh. Kuari diwajibkeun bahasa Inggris. Encan lahir geus kudu nyebut yes. Encan lahir. Kuari budak leuleutik geus I love you miss. I have to say. Orok geus bisa I love you. Urang mah baheula geus gedege geus kumisan nyebut I love you teh hese. Kecuali kakak bogo I love you teh masalah sama tuh. Tak ieu dibunuh melalui sekolahan berarti dibunuh Islam teh. Kuari mah atuh lantaran di sekolah formal geus sebab urang yeun pondok pesantren. Yo, yeun pondok pesantren modern. 50-50, 50% agama, 50% gitu umum. Ya, Inggris aya, Arab aya. Dek teliti aya beberapa pondok pesantren, bahkan bukan beberapa, mayoritas geus eueuh agamaan. Geus eueuh agamaan kuari. Sabara pondok pesantren nu geus henteu ngagunakeun kitab sama sekali. Berarti dibunuh melalui pondok pesantren modern geus percaya agama lempang, tinggal pondok pesantren salafiyah.
Iya kuari kiaina dibunuh ku Supermi. Angges-anggesan. Tailah pembunuhan tinggal Amerika bae neuleukeun di luhur kapal. Bagaus. Good. Aduh, bagus. Tinggal sababar hari pembunuhan terhadap agama teh kos kitu. Coba kuari set. Nyeun gereja, dicoba reaksi masyarakat teh lantaran gubernur nangis tanda tangan. Gereja teh geus didukung lantaran partena dibeli geus aya perjanjian tadi. Coba reaksi masyarakat kumaha? Geus deuk berlindung ka mana masyarakat? Berlindung ka gubernur, pugu gubernur lagi geus tanda tangan. Berlindung ka MK, pan ieu MK-na geus dibeli tah, geus dibeli. Deuk berlindung ka mana kuari? Deuk berlindung ka mana kuari ketika aya semacam eta? Hah, paling ge urang teh akan menggunakan lain kekerasan, tapi semacam demo. Deuk ka mana coba hayuh? Demo teh kan capek ka DPR, DPR kan geus dibeli, kamari geus jual beli. Otak pasang tah otak. Kudara ria pasang. Hayu deuk berlindung ka mana? Jawab deuna. Mulai datang tokoh masyarakat ka kiai. Kiai, aduh kumaha ya pembangunan gereja? Pancak tadi ge ulah dipilih. Atuh kuari pananya deui. Ai di bejaan memehna pansia teu ngarti cukup ku 20.000. Pan kiai na ge kan ngadukung ketika aya kos kitu hayu urang musyawarah di hareupan embung kudu kiai bae nu dihareup. Ketika kiai berangkat, tah deuk berlindung ka mana? Camat geus dibeli, bupati geus dibeli, gubernur emang nyana anu ngahayukeun. Urang lompat atuh ayeuna maka kejaksaan, jaksa mana anu dipasti bisa dipercaya? Maka pengacara mana anu bisa dipercaya? Urang KM ka mana aja MKG jual beli? MD jual beli kamari teh. Lillahi taala Allahu akbar, jual beli. Ka presiden, atuh pan presiden macak jadi teh pan aing mah atuh presiden. Kos kitu mah kumaha rakyat bae balik deui pan ka rakyat. Lamun rakyat kesetuju aing tanda tangan cek presiden. Mun rakyat setuju aing tanda tangan kesetujuan. Sok olah dihandap berangkat deui ka camat. Camatna diganti nu keur ieu dedek diusir. Diganti ku ari bangun boga kekuatan pan camat sakabupaten saprovinsi geus dibeli. Deuk camat mana nu boga albab? Deuk bupati mana nu boga albab? Wah kaditu ieu bakal dipergunakan selama 5 tahun masa jabatan atuh teh bakal kos kitu ulah gandeng-gandeng mah pada urangna bae. Engke bejaan deui di ditu kitu. Deuk kumaha tah sia teh otak teh teu dipasang tah kos kitu. Nauzubillah min zalikanya Supermi. Coba ayo sia sekupi. Naon deui? Yelah latas alu. Geus dijelaskeun ku Gusti Allah. Ulah sok naranya maraneh kabeh tina berbagai perkara nu lamun perkara eta dijelaskeun bakal merengket lantaran penuh kamasyakatan. Tapi nu jelas bakalna nararanya bae ke di akhir. Sanggeusna nararanya tapi teu dipake wa intas aluanha. Lamun maneh naranya ti berbagai perkara hina yunazzalul Quran waktu na diturunkeun Al-Qur'an di masa Kangjeung Nabi. Masa Kangjeung Nabi mah nanya naon bae ge pan Kangjeung Nabi na langsung diturunan wahyu tub dalakum ngeunaheun teh mah di masa Kangjeung Nabi mah na ieu keur carita bahwa di zaman Kangjeung Nabi mah silahkan bertanya lantaran engke jawabanna langsung wahyu ti Gusti Allah. Tapi setelah Kangjeung Nabi geus ulah loba tatanya kecuali perkara nu wake. Mun geus terjadi nanya, nuncen terjadi mah ulah waka ditanya-tanyakeun heulanan. Aji bae heulanan mun di pondok ngaji heulanan, mun di nagara araji heulanan. Nu nyahona nu ngararaji we hungkul kekes terjadi aya hiji perkara kakarak dimusyawarahkeun. Mestina kitu teu meunang waka dijawab lantaran murengket engke kebelah dituna. Kitulah pala tasaluanna qadafallahu anha. Allah geus ngahampura tina pertanyaan anjeun. Anu ngis-ngis makin baik pala tamudullah balik deh. Wallahu ghafurun halim. Gusya Allah maha ghafur maha halim. Ya. Yeah. Kugusya Allah diberi sinoni mengkodesa alaha gaumum minggoblikum. Nyata naranya.
ka para nabi kaum memeh aranjeun gabeh aju disubadadan ku dabina tapi setelah disubadadan summa asbahu biha kafirin umat kangjeng nabi Musa naranya ka kangjeng nabi Musa umat kangjeng nabi Isa naranya ka kangjeng nabi Isa umat kangjeng nabi Soleh naranya ka kangjeng nabi Soleh di zaman kangjeng nabi Soleh naranya tentang onta kangjeng nabi Soleh dibejakeun onta di mana aya eta teh ulah di harubiru ulah dirusak tapi ternyata paakoruha dipencit panenta nanya ongko dibejakeun ongko ku kangjeng nabi Soleh dirusak ongko coba hayu coba ketika nanya ka kangjeng nabi Isa tentang Maidah ku kangjeng nabi Isa dibuktikeun tapi pan begitu dibuktikeun endahan kalalapir umat kangjeng nabi Isa bahkan kangjeng nabi Isa na gedek dibunuh naranya ka kangjeng nabi Musa mah di pentana teh lain lalagaan hayang neuleuh pangeran Jahrotan hayang kadeuleuh ku mata ku kangjeng nabi Isa diparepeh disapih melalui sifat-sifat jeung melalui asma-asma Allah tapi tetap baik kahartian kahartian ama begitu dibejakan kafir umat-umat tu baheula naranya ka nabi na begitu dibejakan ujungna kafir umat tu baheula naranya umat kangjeng nabi Musa umat kangjeng nabi Soleh umat kangjeng nabi Isa termasuk umat urang umat kangjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naros ka kangjeng nabi tapi ketika teu akur jeung hatena kalalapir tai contoh bahwa lain di umat anjeun bae Muhammad umat nu baraheula naranya tapi setelah dibejakeun summa asbahu biha kafirin ujung-ujungna maranehanna teu percaya kalalafir tah ieu teh bakal dilanjut ku umat kangjeung nabi urang kangjeung nabi na dipundut ku Gusti karofikil a'la kemudian dilanjut ku para sahabat di sahabat dilanjut ku para tabiin masa sahabat jeung masa tabiin masa atbab tabiin geus selesai runtung geus setelah keruntuhan kitu Turki belum bangkit deui ku ari encan bangkit deui Islam teh encan bangkit deui kejamna luar biasa kafir Yahudi baheula mah baheula anu diserang teh hanya politikna hanya budayana hanya perekonomianna ku ari mah jeung jasad-jasadna jeung jelema-jelemana lantaran neuk bangkit kamari ieu di bawah naungan Osama bin Laden di jerona aya Saddam Hussein di jerona aya Muammar Gaddafi di jerona aya Gus Dur na eta teh neuk ngabangkitkeun semangat Islam mun hayang nyaho mah terciumlah oleh Yahudi baheula mah baheula nu dibunuh teh hanya politikna kuari jeung jelema-jelemana Irak tanpa pamrih dengan alasan biologis senjata ternyata di Irak tetep bae dibombardir eueuh dibombardir sarua bae damna ieu mah sebab Libya endek dibunuh Islam Osama Osama dolar ajeun teuing lantak geus tokoh-tokoh Islam najeb Iran tinggal bolakeun bae tuh di Indonesia dengan bendera demokrasi padahal ngan bangsa Indonesia teu paham yayuna ge teu paham hanya beberapa demokrasi padahal nyana ngasup nu kunyana dipidato-pidatokeun teh keur pidato begitu pengangkatan presiden mun kiai nu jeli Soleh berarti deuk ngagunakeun hukum Islam kasih kacium ku Amerika melalui Amin Rais pundut ku Gusti Allah sin Islam dele di Iran dele di India apa aya dele di Saudi Arabia pangheulana di dele di Spanyol, Uzbek, dele di Indonesia. Mana? Di wadahan mah teu bisa borong pemerintahan sorangan anae urang teu mampu. Aye Islam teh kuari teh keur bener-bener urang teh. Sia kabinguni zaman Osama mah. Zaman Saddam Hussein dia mendengung luar biasa. Quran teh ngan sakada dimusabaqahkeun, dibere tapi diamalkeun mah teu bisa. Wow, geus dikaluhan jasa kang mah di Amerika teh. Tayati wallahu a'lam. Anda bisa gigi baik lantai kiai nak kemeh untuk mendirikan Islam lantaran ya tua baik ya sepungku butuh barangkang sikunahu sikun minalak jadi ulah di zaman Syekh Nawawi Tanara Nawawi Mandaya Tapa tilu kali anu ayah di urang Syekh Asnawi caring di gua ayah guhana sarua ditungke ayah ngaran guhana yuk urang kacanta di guhana
Kiai teh tararapa baheula mah. Kiai teh geus teu ngalirik seutik-eutik. Hayu kuari mah yang dimulyakeun hayang dibere. Nah ieu modern mah emang geus ge. Siap nyen proposal geus lain. Cir carita Islam teh akeun. Mentek lumayan aya Islam khuruj engkeun-engkeun. Lain di urang bae di dunia eta teh nyana teh ka Afgan, nyana teh ka Amerika. Ke Amerika Latin, ke Amerika Tengah, termasuknya ke Jerman, termasuk ke Itali, ke Roma. Eta Islam khuruj teh ya. Diurang teh kok sekarang itu engkei-engkeian masak di masjid masak jelek kelas internasional na. Salah apa henteu kiai? Ai salah mante. Bener dan teu bener ge kurang. Kunaon gitu? Dakwahna nu salah encan pas dakwahnya na dakwah aju ninggalkeun keluarga eta nu salah. Adapun perjuangan anak bisa angkat jempol. Ayah masjid di Perancis, ayah masjid di Jerman, ayah masjid di Amerika. Ia wasilah daripada Islam khuruj kunjungan ke ditu. Kemudian perjuangan-perjuangan berbagai organisasi di antaranya HTI. Padahal mana padahal eta teh anak buah Amerika kene. Tapi wallahu alam di satu sisi nyada dikendalikan, di satu sisi ayah perjuangan anak ulah wakah di sarua. Tapi kuari kurang diamati organisasi mana atuh nuker berjuang. Al-Qaeda geus tumbang. NU kuari di kaluhan. Muhammadiyah geus sakikituna bae teu bisa ka luar negeri. Jadi bisa ka luar negeri mah NU diurang teh. Muhammadiyah mah teu bisa. NU teh bisa ka luar negeri, NU teh lumayan sakitu. Tapi pan kuari geus di Italia. Gede malah matalina geus. Gede geus teu bisa. Secara internasional Al-Qaeda geus eueuh. Diteroriskeun kabeh kiai santri kabeh umat Islam ku Amerika. Ku ari teh keur kos kieu kaayaan urang. Tapi urang nyaho nurani masyarakat bae itu sabaraha nurangin nu murni. Tapi kemurnianana teh ketika naek bae ka luhur mentong. Nu tadi teh eta, nu tadi teh. Teuk bae, ieu mayoritas Islam. Degen gereja di dieu, encan layak sabaraha menyin gereja. Kurang teh kan diperjuangkeun dengan nurani kan lantaran urang teh ieu teh nyaho encan pas lingkungan dieu mentalah urang dukungan ka camat camatna geus dibeuli menta dukungan ka bupati bupati teh pan geus tanda tangan leuwih ti heula menta dukungan ka gubernur pan gubernur kamari ge dihayukeunana ku partenyana urang atuh ayeuna mah langsung bae hijrah ka ditu ka MK pan MK na ge geus ngasahkeun ka gubernur eta dibeuli atau ompong emkan. Dek lompat ka mana nurani urang henteu tersalurkeun. Yeulah bangsa Indonesia. Tapi urang lamun nyaho berarti urang teh teu merdeka atuh anak itu mah lantaran teu bisa nyalurkeun nurani urang. Bangsa Indonesia mayoritas Islam tapi dikungkung di jerona demokrasi nu demokrasina teu jelas kuari teh. Geus sabaraha abad urang demokrasi kos kieu bae. Na ieu mah sakadar yeuh urang berpikir kajun di negara demokrasi ge asal demokrasi nanu bener. Tapi dek datang ke mana coba? Siapa mimpinnya coba? Nah, ya sekedeng deh ye, orang bakal pilpres. Kula geus boga calon. Geus boga kula calon. Letik, bekuru deh, bengek deh. Orang mana cina ge? Orang Cilongok aya dek dicalon ke. Tetamat SD nage. Atuh nanaonan cina? Ya orang nyen presiden di alam mimpi baik geus pokok nama. Tokoh kuari nu bakal presidenin geus jeka deuleuh jasa kurang Prabowo kos kitu kaayaanan kemudian ayeuna Pallo ingat ka Gus Dur bae yes dia Pallo cicingna eta kemudian atuh Wiranto sosokna kan eta kemudian Abu Rizal sosokna kan eta anu ku Amerika kuari dititah jadi presiden di Indonesia ditekan Suryani wanita ditekan ku Amerika kamu harus jadi lantaran geus aya kieu jeung Amerika walaupun bagian sedengkeun kan eta kena kasus lumpatna ka ditu teh kapan eta teh kena kasus nyana teh titah turun ka Indonesia supaya jadi presiden tanggung jawab urang kabeh hayu coba tah eta kos kitu sementara SBY ge hayang jadi presiden deui menta dukungan ka kiai hayu coba mun teu presidenna nu naek pabajikanana deuk jadi naon nagara urang. Ulaman sakadang nyaritakeun geus aya 10 anu sing kaliwer hayang jadi presiden teh di luhur sing kaliwer sing suliwer teh sing kaliwer sia cicing bae di ongko sing suliwer atuh kitu sing kaliwer
10. Geus aya 10 sing kuliwer nu hayang jadi presiden. Masya Allah sosokna nu kos kararitu. Sedih kula mah. Sedih kula mah kahareupna bakal kumaha ieu bangsa. Urang teh bagian daripada rakyat Indonesia boga hak. Jangan ngabangkitkeun semangat bangsa, jangan ngadirikeun agama terutama di atas negara. Lantaran agama teu bisa kaluar ti nagara. Teu bisa kaluar da ku kumaha ge, tapi contohna tah sosokna nu kos kararitu. Masya Allah. 10 sing kaliwer teh sing suliwer. Teta. Tekan Amerika Suryani harus jadi. Aduh, luar biasa aya deui ku ari tokoh TNU nu dititah jadi presiden. Dititah ieu mah tokoh NU luar biasa profesional. Dititah. Tah ieu teh dititah teh murni apa henteu lantaran nu nitahna ge ieu teh politikus ulung deui. Sok sieun deui we di sarua we deui. Colok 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 irungna colok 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 asal aya bae NU hadir di dinya ilu hadir ilu berkompetisi ti Muhammadiyah geus aya ku ari dicolok supaya naek hiji ti NU supaya aya naek hiji partaina geus dijelaskeun teh ku ari dimasalahkeun PKB na ge nu mentak ieu ni Gus Dur nyeun deui eta tah jangan harepkeun seseorang anu bakal nempel ka partai ieu ni. Tapi pan ieu teu jelas kula mah bakal dibejakeun ada jelema mana 10 sing suliwer. Nu tadi geus aya 7 tinggal 3 deui. NU Muhammadiyah hiji deui urang Cilongok nu kuru nu bengek. Asana eta nu kuing dijadikeun lah pokona. Da kumaha ieu negara? Masyaallah, masyaallah. Ieu mah jang bahan balik ka imah berpikir da kumaha sebab urang hayu. Jol bae Golkar. Assalamualaikum. Belum sadar. Oke, karena on. Teh ya kerja baik. Iya, silat. Baik senen mana kan silat romi kadi saha itu toko pengurus Golkar itu. Kau nggak salah. Kadi yang merah duit nasi barat duit. Atau kiai yang nasi barat. Pengabangunkan pondok baik cekin. Yang sebarat tingkat kiai. Itu tambah sebarat tingkat baik. Wah, jeng majlis mobil wehiji. Kecil sama guys dek berjuang tata dinama dek nanjerkeun agama presiden datang Golkar leeh hiji aya deui kiai nu teger didatangan deui ke kupetilu an petilu teh geus rangkai dua didatangan deui ke kunas tilu datangan deui ku Hanura opa datangan tunduk mana ye nuk mana masyaallah tayalah Indonesia teh koski Gusti Allah kalang kitu nage kula mangan sakadar nyaritakeun sakadar rakyat leutik urang mah sakadar sakieu we hungkul ngan ngaharepkeun teh Indonesia teh tetep kos zaman Bung Karno kitu tapi iraha leuleuh tokoh-tokohna jalain barodo nu sebenarna mah jebolan teh jelendang Pentagon. Eh Pentagon di mana emang? Itu tuh deket Cikupa. Di UKLA, Universitas California. I jurusan California ge lain saya tinggi Indonesia teh. Masya Allah. Loba jasa. Jebolan California, jebolan wah luar negeri tapi begitu datang ke Indonesia teu berdaya. Masya Allah. Ia mekeur carita nurani bangsa teh sarua jeung kula kos kieu hayang boga pamimpin teh nu bisa mimpin rakyat. Urang bagian daripada rakyatna anu mengharapkan pemimpin urang dimulai kelas desa datang ka kelas RI 1 urang teh hayang neuleuh semasa hidup urang Indonesia benar-benar milik bangsa Indonesia. Indonesia teh urang menikmati hirup di Indonesia. Indonesia teh kaya raya. Ulah digunakeun ku batur bae atuh labun pamimpinna kieu beta ieu mah sakeudeung deui sakeudeung geus aya nu kieu kula mah cenah nuturkeun kieu bae geus aya nu kitu tah geus kieu ponong kieu ka mana kula nah dijual sia suara aing ke ayo sia geus loba ye wah geus ngadengekeun bae partai ayo jualan jeung aing sia atuh sarua aing jeung MD leuwih bahaya aing jeung MD tah ieu ku ari geus loba jasa ye murid-murid anu ngaraja di dieu geus nuturkeun kieu bae kamari henteu sia. Masyaallah, daya kerja cerita bahwa
bakal loba tatanya tapi teu dipake, mantak ulah loba tatanya mun encan terjadi. Sageus tananya pakelah nu bagus mah. Cirina bakal netereh kiamat terlalu loba nanya tapi teu dipake. Salah satu tanda deket jasa ka terjadi kiamat naranya teu eureun-eureun tapi nu make eueuh. Wallahu a'lam.